Salatullah salamullah ala taha rasul. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi ikilah iki iku pasal sawiji. Syaratul imami kaunuhu musliman mukallafan hurran zakaran quraisyan mujtahidan syuja'an zara'in wasam'in wa basarin wa nataq. Utawi syarat imam kang agung iku kaunuhu anane iya imam iku musliman wong kang muslim mukallafan tur kang mukallaf huron tur kang merdeka zakaran turkang lanang Quraisyan turkang bangsa gobilah Quraisy mujtahidan turkang ahli ijtihad syuja'an turkang berani zara'in turkang anduene wawasan wasam'in lan pangrungu wa basarin lan paningal wa nataq. Dina ieu pasal ki musannif hadzal kitab rek nerangkeun tentang persyaratan jadi pamimpin di sebuah negara. Khalifah lamun di negara bersyariat, sultan, amir, presiden, raja lamun di luar negara syariat. Sebuah negara digambarkan okos kapal ku Kangjeng Nabi. Di mana-mana kapal ieu nahodana jitu maka penumpangna bakal tentrem adem. Di mana-mana nahodana oleng gulak gilek luak leok atuh penumpangna mabok araruta gering. Cara ngalempangkeun kapal nage sing hade lantaran puguh rute jeung jalan. Ketika sadaek-daek ngalempangkeun kapal engke bisa nabrak karang. Lamun geus nabrak karang kapal bocor, lamun geus bocor lain nahodana anu ringsek. Kabeh penumpang koit. Maka supaya ngeunaheun ieu lempangna negara, Al-Qur'anul Karim nu dijelaskeun ku pidawuh junjunan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diijma'keun ku para ulama ngajadi sababaraha syarat. Ilah nuku urang erek dibahas.
lantaran di negara teh ieu masyarakatna beda-beda fluktuatif berbagai golongan jeung kalangan. Aya nu kalangan ekonomi, aya nu kalangan siasah berpolitik, aya nu kalangan budaya, aya nu kalangan petani, aya kalangan bahari perlautan, aya anu kalangan pergajahan, permonyetan, perhewanan, perleuweungan, aya anu kaum buruh, aya kaum santri, aya kaum LLD. LLD teh artina luntang lantung. Sedangkan di negara tersebut kabeh ngabutuhkeun perlindungan, rojongan jang supaya lempang ieu negara. Ketika kaum buruh hayang lempang, kudu aya menteri perburuhan jang anu nangani tentang kelangsungan jeung kemunduran anak kaum buruh. Pertanian kudu aya menteri pertanian jang kelangsungan maju mundurna tentang pertanian. Perikanan kudu aya menteri perikanan. Perbesian menteri perbesian. Perbatuan kudu dibuat ku ari menteri batu cincin supaya aya perlindungan. Hiji sing hade besi batu sambarangan batu dijieun cincin, puguh batu koral dijieun cincin, ieu geus penyelewengan. Laporkeun ke menteri perbatuan, batu bangkong dijieun cincin kunyana. Iyalah penipuan-penipuan. Sadaek-daek bae ngahargakeun batu cincina deui. Aju kunyana teu dijelaskeun asli jeung sintetisna. Atawa ieu plastik, maka perlu jang panyalindungan masyarakat. Sebab loba nu ngeluh meuli batu 300.000 herang ternyata horeng plastik. Hanas teu nyangu poe eta pake meuli batu plastik. Nah, ka mana nyana berlindungna kan hese. Maka kudu aya menteri perbatu cincinan. Usulkeun kablusukan ka ditu. Dan berbagai-bagai tentang nu dibutuhkeun jang berlindung masyarakat supaya melaju dengan pasti. Maka teu meunang sabarangan yen seorang Imamul A'zam, pemimpin nomor 1 diurang RI 1. Maju mundurlah negara tergantung kumaha manehanan. Ketika dipimpin ku Pak Karno, terasa jelema menjadi palalinter berpolitik. Ketika dipimpin ku Pak Harto, terasa pembangunan-pembangunan tisuklak tiseklok. Walaupun urang teu jauh jero-jeroanana. Apakah urang ngahutangkeun apa boga hutang? Beres Pak Harto langsung Habibie caroplok negara. Beres Habibie Ibu Mega aset dijualan.
pimpin ku Gus Dur marhaba unggal lembur, pimpin ku SBY kamari ieu teu jelas arah ka mana jeung kumahana. Kuari dipimpin ku belusukan, gorong-gorong kuari lah lesang, ku lesang-lesangna berikut ujung nu buleudna teh non ngaranna. Hah? Nu buleudna teh para dicai naon ngaranna? Gorong-gorongna teh tah nu tina semen. Bisna dicoplok-coplokkeun punya. Supaya lancar tah ieu pabingpi. Lantaran di urang mah lain negara syariat, negara demokrasi Pancasila, berlambang burung Garuda dengan NKRI, Negara Kesatuan Republik Indonesia, dengan kesepakatan seluruh bangsa Indonesia, kita membuat negara NKRI. Dek dirobah kurang wajar, asal sanggup ente. Kurang dek dirobah nggak jadi negara Islam, atau mangga bae kabehan mah. Ketika saware hayang saware hente bagi dua atuh. Ketika saware 2/3 mung 1/3 hayang bagi 3. Emang roti main bagi-bagi bae. Tetep kudu dipertahankeun kesatuan Republik Indonesia. Ieu lain sembarangan menang ngahijikeun bangsa Indonesia dengan berpatokan nuku urang diaji terus Bhinneka Tunggal Ika. Lain lalagaan. Ialah negara Republik Indonesia, lain berdasarkan syariat tapi berdasarkan demokrasi. Dirasakan ku urang demokrasi teh alhamdulillah, nu sugih makin ngeunaheun, nu susah makin acak-acakan. Nu gagah makin uncang-uncang, nu lemah makin kadedet. Ieu dirasakeun kurang di tengah-tengah hiruk pikukna negara, dedengean ti kaler ti kudiul, macem-macem dirasakeun ku bangsa Indonesia di jerona. Ternyata horenganan kurang aya keadilan pihak pemerintah terhadap rakyat, maka moal eureun-eureun demo terus. Tinggal ditanyakeun bae naon si permasalahanana, wallahu a'lam bishawab. Naon meureun nu dimasalahkeun? Sebab naon? Sebab kula mah santri. Santri mah tidak boga masalah. Boga duit 100 juta ge goda teuing rarasan. Deukeur ka mana boga duit 100 juta ge? Ai batur mah boga duit 100 juta teh lah, tuh 100 juta mah ceuhil. Tuh. Santri mah boga duit 100 juta ngageter. Ngageter sih aing di ka mana boga duit 100 juta? Apa kawin deui we kitu? Jelema teh aya nu boga duit 10.000 gede, nu boga duit 1 juta gede, aya nu boga duit 10 juta gede, aya nu 100 juta gede, tergantung kumaha kelasna. Aya nu boga 1 triliun asa leutik. Kuari lamun Burijal Bakri boga duit 100 triliun. Leutiknya nama sebab hutangna. Saha hutang? Emang muang atuh ngeunaan urang. Urang mah geus geunaheun jasa. Naik motor berkoan mantep. Deres berkoan rem kurang rem. Seserian keneh bae. Nabrak kotok seuri keneh bae. Urang tah bandingkeun jeung Abu Rijal emang kumaha kitu nya puyeng. Pusing
emang kumaha lain lalawara deretan kaitan anu aya hubunganana ejeng nu di Jawa teh non karena lapindo eta hutangna mantap kadena kula bae keluar eta aduh keluar teh mati imah ingat negara Indonesia lain negara syariat negara demokrasi cuman mayoritas baheula 90% Islam 10% hanya kafir babagi Kristen Katolik Buddha Konghucu Hindu jeung agama lain karenanya berkembang biak terus urang ge sarua berkembang biak persentasena kuarin nyana naik menjadi 20%, urang jadi 80%. Nu 80% lain lalagaan kuantitas loba. Lain lalagaan loba jasa. Sok. Sakabupaten Tangerang, Serang, Pandeglang. Loba jasa teh sakitu ge. Kuarin nu sok salat. Tina 80% bagi 2 nu sok salat jeung nu teu sok salat berarti 40%. 40% teh salat, 40% salat. Nu 40% nu pinter. Lalakon salatna nu nyaho kana syarat jeung rukuna 20%, nu 20% teh. Nu 20% nu nyaho syarat rukuna nu husu jeung nu teu husu. Asalah ieu persentasena beuki leutik wae. Ika lumatna ke Islam ke ciut lain lalaga tah di negara urang sanajan negara demokrasi tetapi disebutna demokrasi terpimpin henteu murni sanajan di urang demokrasi teu bisa diakurkeun jeung di Amerika sebab di urang demokrasina mayoritas Islam organisasi Islam lah anu milter karena kelanjutan negara NU terutama nu jadi rujukan negara setelah Bahsul Masail mendominasi NU terus laporkeun kekurangan negara dibahas jadilah rujukan geus geuraheun aya filter tetapi saat ieu dek dimurnikeun demokrasi hayang demokrasi murni cara Amerika leuwih parah sakieu ge urang aya filter sakieu terpimpin komo mun dimurnikeun maka gubernur Jokowi Jakarta nyana tetap hayang demokrasi murni ulah hahalang nanaon cek yang pokokna demokrasi selama tidak itu bertentangan dengan undang-undang silakan saja pakai jilbab ulah pakai sempak ulah enggak menurut gitu hiburan silakan selama itu diganggu kos gitulah Jokowi Ahok tata kos itu seneng atau teu seneng terserah keberadaanana seperti kos gitu kemajuanana politik jeung perekonomianna can karuhan tapi kebok-brokan mah geus jelas seneng urang atuh teruskeun henteu seneng atuh urang nu naekeun atuh urang nu nurunkeun mantak naon ngomong mah heueuh oge praktekna buase ieu mah keur carita keberadaan negara urang kos kitulah kaayaanana teu bisa sumput salindung mabok diperbolehkan ku Ahok mah atuh teh mah senang-senang masing-masing cek tandek naon make kudu di ilegal legalkan teu nyahonya na di Indonesia mayoritas Islam tapi kos kitulah kaya ini bukan negara syariat ceknya judi silakan nu matak marak deui ku ari judi masyaallah lain di Jakarta bae ternyata koplok di pasar Kemis muncul kembali. Ya Allah, eta si koprok udang deui. Nyana ge ngomong eta si koprok, eta hulu-huluna teh naon ngaranna nu kituna. Ngaranna naon sih paman nyaho aing mah teu.
nyana ge ngomong terima kasih hok cek nyana. Nah ieu terasa ku urang ku hari santara urang mabok makin menjadi-jadi. Zina makin menjadi-jadi. Judi makin menjadi-jadi sebab nyana dek ngamurnikeun demokrasi. Betah urang hirup di negara demokrasi model kieu terus kan. Henteu betah atuh berpikir urang. Urang nu ngeusian di negara urang, jalain negara nu lurah lain nu camat lain nu si blusukan. Nu urang betah teruskeun, teu betah robah urang. Baik merubah negara atas nama demokrasi dengan syariat atau merubah undang-undangna mantak naon. Mulailah orang hayangin DPR atau nu rada bener. Kiai lah. Dieun ku urang si kiai. Awas ya nya, nitip aing negara aing ya. Aing milisia geus. Pokona penting bener sia ngajalankeun nagarana. Awas ya. Oke. Barangnya jadi DPR boro-boro ngapa bener negara. Jandelana teu muka jandela mobil goblok jasa. Nyana liwat ditutupkeun jandela henek jasa urang. Sia ku aing dibodem sia ku aing. Iyalah seputar negara urang gua sekarang. Urang dek ditipkeun ka saha deui DPR geus eueuhan ku urang dipercaya. Lurah asal geus jadi lurah bae lain ngurusan masyarakat ngurusan dirina bae ka Karawang ka Subang. Kitu kene Pak Camat, kitu kene Bupati. Ieu kabeh geus henteu aya kesempatan ngaji. Naon teh nu ngahalangan ka ngaji? Jabatan. Berarti jabatan membawa laknat. Naon nu ngahalangan kana embung ngaji? Kekayaan mawa laknat. Naon ieu nu matak embung ngaji? Oh, kagagahan mawa laknat. Kuari ngana ongkang-ongkang asa aing jadi pejabat, asa aing gagah, asa aing hebat. Sakedeung deui sia mun geus modar, dilegleg sia ujian aku kuburan. Kutitipkan kuburan kepadamu legleg tah para negarawan. Risak-risak geus. Aing hayang nyaksian engke di akhirat. Kumaha coba hulunya na. Aing geus ditipkeun ka DPR teu becus. Sarua jeung kutitipkan kabupatenku kepadamu wahai Bupati. Untuk kelanjutan pembangunan yang ada di Kabupaten Tangerang. Aku sudah bersikeras membelamu wahai Bupati. Tetapi kenapa engkau nongkrong-nongkrong saja? Begitu pula aku titipkan provinsiku kepadamu, Tut. Tapi ternyata begini keadaannya. Dan kutitipkan negaraku kepadamu, Blusukan. Apa hasilmu setelah beberapa bulan ini? Aku sedang menunggu kelanjutan politik. Aku sedang menunggu kelanjutan perekonomian, perbudayaan, peragamaan, dan lain sebagainya. Ternyata per detik ini engkau hanya main-main saja. Akan kuambil kembali tudungmu, kenongmu yang ada Garuda. Ntar kupacokin sama elu. Nah, iya maksudnya orang sadar, pek teh teuing urang hirup di negara demokrasi, sok atur atuh sesuai dengan aturan-aturanana. Abeh karasa kurang ieu, urang rakyat asa, ku urang teh asa aya pamimpin. Nah kos gitulah, enterek ngarobah ngajadi negara syariat angel tamah. Tebusan lagi kudu nyawa tamah. Tetapi ieu bae laksanakeun ieu. Nah, di mana sih ieu kekuranganana ieu? Negara datang ka mandeg kos kieu, pengusaha kuari tiarap. Kamari mah tiarap ge ngoser, kuari mah teu bisa ngoser-ngoser acan. Tuh ente seserian ke jalan pengusaha. Paling rugi, aing rugi cenah dagang sabaraha deut? Aduh, rugi 500.000. Rugi 500.000 mata mah dihitutan bos gitu.
batur mah kuari lantaran boga pabrik sementara ieu perekonomian teu jalan nyokot duit negara kapan eta teh 100 T kemudian mandeg kuari ieu telempang per bulan harus bayar ke bank berapa untuk negara lamun 3 bulan sabaraha sementara produksi teu jalan dolar can jelas 13 persekian ieu can jelas ekspor imporna ndek kumaha coba maka kualitas geus dikarencengan gunyan bos geus diasup-asupkeun bajuna ka dieu tiket geus baleuli nyana bos mau kemana mulang mudik emang kenapa ulah enggak usah tanya lu ah gua ngoser, tahu lu ngoser? Inilah sebuah negara. Maka kuari di dieu urang dek jaritakeun tentang persyaratan memilih pemimpin. Persyaratan jadi pemimpin. Orang yang bagaimanakah yang layak menjadi pemimpin di sebuah negara? Masya Allah. Kurang kumaha sebenarnya mah. Ya orang mengkaji tentang kenegaraan. Syaratul imam kaunuhu syaratna jadi presiden, syarat jadi raja, syarat jadi khalifah ayat 10. Masya Allah. Coba aya Imamul Azam RI 1 pemimpin nomor 1 aya imam biasa di bawah Imamul Azam ialah menteri gubernur bupati camat lurah sampai ka eta pamimpin urang 10 kahiji kaunuhum musliman ayana presiden kudu beragama Islam presiden kudu agama Islam gubernur kudu agama Islam bupati kudu agama Islam camat kudu beragama Islam lurah kudu beragama Islam muslim ulah kafir sanajan rek diurusna loba kafir tetap pemimpin mah kudu muslimah numendak Jakarta hiji tadoraka orang Jakarta milih pemimpin Ahok salah orang Jakarta kene jangan marimpin marilih nama ketika harita musyawarah ai praktek salah satu kiai moal dicaritakeun ku kula kiai nangarana ceknya ini kan bukan negara Islam, ini mah negara demokrasi. Yang penting kan walaupun siapapun pemimpinnya akan melaksanakan undang-undang yang telah disepakati oleh Dewan. Maka dengan demikian dia mah hanya cuma sekedar memimpin pelaksanaannya undang-undang. Eta meureun geus seubeuh teuing eta kumaha teh ngomong kos kitu teh. Wallahu a'lam bissawab. Sajana kiai ulah hayang nyaho sia mah budak letik sia mah. Ngadenge atuh ku lagi jadi deket atuh Tangerang Jakarta mah deket geus sepakat organisasi Islam termasuk Jakarta datang malah pemimpin lagi ka dieu ka imah minta doana menggebu nyana teh adek berjuang akan kitu naon ngaranna tidak akan memilih kepada yang kafir ngan sakali doang ngomongna kaditu kalina suaraan malah ditayangan ge barang jol muncul deui ganti mobil eta tah wawatek di urang teh kos kitu watek di urang kos kitu
Masya Allah. Nomor kahiji syarat seorang pemimpin teh kudu beragama Islam. Liyuraiya maslahatal Islam wal muslimin, supayanya melaksanakan untuk kemaslahatan Islam jeung kemaslahatan umat-umat muslimin. Maka pala tasihut tauliyatu kafir, kesah memimpinna kafir walau ala kafirin, walaupun untuk orang kafir deui. Andai kata loba orang kafir tetap nu jadi pemimpin kudu muslim bae. Geus mulai di urang gugur hiji tah gubernur ieu keur daerah urang Pulau Jawa, encan di luar Kalimantan misalnya, Sulawesi misalnya, dan lain-lain sebagainya. Gitunya aya sabaraha bupati non muslim, sabaraha gubernur non muslim terketahui kuari. Di mayoritas Kristen pasti lain muslim, di mayoritas Hindu pasti lain muslim, Bali misal dan lain-lain sebagainya. Tetap kudu muslim pemimpin. Nomor kahiji syarat Imamul Azam kudu beragama Islam. Sebab anu paling loyal mah agama mah Islam, anu paling ngeunaheun mah agama mah Islam, anu paling tidak kaku mah agama mah Islam. Lamun aya jelema anu menyatakan bahwa Islam kaku, can nyaho ka jejerona Islam. Islam mah makin luhur agamana, makin tasawuf, makin loyal. Ulah dianggap tasawuf makin kaku, justru tasawuf makin babari jelema jeung tasawuf, jeung ahli tasawuf mah. Makin indah, serba meunang bangunna jeung ahli tasawuf mah. Lamun urang cicingna bareng jeung ahli fikih bangun serba kaku, tapi lamun bareng jeung ahli tasawuf bangun serba meunang. Kok bisa kos gitu sih? Gitulah Islam ngatur. Ai kitu mah berarti bertentangan, teu bertentangan, hanya jelema nu kurang mendalami ilmu Islam bae anu tegeug. Kurang ngeunaheun tegeug. Contoh, jelema nu ngaharamkeun speaker jeung Islam bae ge anti sasalaman. Tegeug kan kos kitu naonan. Giliran mah dibere duit ku anti speaker ditarima. Kudu make speaker ditarima, sasalaman mah embung. Aisyah ku bolon-bolon teh sih. Tegeug ngaranna. Nah, kaku eta kos kitu. Islam mah teu kaku, makin tasawuf makin teu kaku. Urang lamun neuleuh sosok Gus Dur, sosok manusia supi eta teh. Dia supi mah engke ge loba macem-macem. Nu Qadiriyah kumaha, nu Naqsabandiyah kumaha, Qadiriyah Naqsabandiyah kumaha, Tijaniyah. Dideuleuh ku urang potongan sosokna. Potongan-potonganana jeung gaya-gayana urang bakal nganyahokeun. Utsmaniyah kos kumaha, Syadziliyah bakalna kos kumaha, Ghazaliyah kos kumaha, Rumi misalna kos kumaha, Pansuriyah kos kumaha, bakal kanyahoan ku urang gaya-gayana kabeh sufi. Apa bertentangan lu ieu jeung henteu? Satu, ketika geus ma'rifatullah moal aya perbedaan. Zahir bisa bae perbedaan. Numantak tenang-tenang bae, ahli sufi mah kalem bae. Gus Dur biasa bae. Henteu dirobah, Gusna teu dirobah kiaina, sanajan tilok make kopiah. Tapi nu lain sufi udeng-udeng lah gede, robah. Kuari jadi bajingan. Kamari make udeng-udeng kuari, udeng-udengna tetap dipake, masih kena disebut bajingan. Gus Dur henteu naon? Ada sesuatu di benak hati. Anu teluntur walaupun dibawa kemana baik, istilahna tetap baik, cai laut dibawa kemana asin baik. Robah kumaha mal bisa, memang geus berkarakter asin baik. Kos gitulah urang mah sosok sufi teh hanya di pondok pesantren, neuleuhna model Abuya, neuleuhna model Syekh Hasnawi, neuleuhna teh urang teh nyaos sosok sufi model Maulana Hasanuddin kumaha baheula teu kazamanan. Emang kumaha kitu Maulana Hasanuddin? Pan Maulana Hasanuddin mah make pangsi. Calana hideung nu mantak kuari diteruskeun ku urang Banten ge eta teh tuturunan Maulana Hasanuddin. Ente mah make pakeun pangsi hideung.
Maulana Hasanuddin mah make iket ka dieu. Kos kitu nya nama asa aya jelema anu macam-macam tinju ku nya nama. Maulana Hasanuddin kumaha kitu sosokna lamun urang. Neule maca sosok Syekh Maulana Hasanuddin zaman eta ngajawara gelang baharna gede. Ji, mantap geus aya kiai make gelang bahar. Nah, eta sing hade ngadukun berarti. Urang ramun urang neule sepihak dieu ku urang sosok-sosok ahli sufi internasional kumaha Syekh Junaidil Baghdadi kumaha Syekh Abu Bakar Shibli kumaha deui kitu Rumi kumaha deui Pansuri kumaha deui dan lain-lain sebagainya eta kan sosok-sosok ahli Allah beuki ngeunaheun ke kabelah dituna geura ye beuki tasawuf beuki bebasan sebab lawan geus menjaga hati. Urang guari tokoh ketua Thariqah Indonesia Habib Lutfi. Urang lamun kapanggih jeung Habib Lutfi di bandara moal pajar tokoh Thariqah. Make kaos mercek. Make lepis, bukna dibeureumman. Da kumaha coba? Hayu. Ieu na jaket kulit dikadiekeun. Beh, Al Pacino mah eleh. Tapi tetap bae Habib Lutfi diborok oleh seluruh masyarakat, seluruh manusia. Nu resep lu teresep sabodohan ya nama. Sia teresep ka aing pek bae, sia resep ka aing mah kieu bae Habib Lutfi. Endek kumaha kitu bae jalma mah. Kunaon eta? Terobah aya di dieuna. Aya Allahan. Urang mah neule wali teh asana meureunana nu make jubah ngambai ka handap. Udeng-udengna sagede Vespa. Aduh ieu ngangsar ka handap. Boleh-boleh bae sih eta sosok wali nu mana kan gitu. Jadi kuari urang lamun neule gambar wali songo, aya nu salah sebenarnya mah. Henteu kabeh make udeng-udeng. Lamun urang neuleuan bacaan coba ge sosok wali-wali songo. Emang kabeh make udeng-udeng? Henteu. Sunan Kalijaga mah teu make udeng-udeng nya nama. Kadang tuh make kopiah, make iket nya nama terus mamawana mama suling bae. Je, nu mantek di lembur besi anu mama suling. Ieu keur carita ahli Allah aya jalur-jalurna. Ketika negara dicekel ku ahli Allah beuki luas. Ngan tegas. Waya payahan wae tetep teu kaluar ti lepiki ngan nyanana ngeunaheun mawakna ka urang. Kos kitulah ieu nomor kahiji musliman. Nomor kedua syarat jadi presiden, raja, khalifah, mukallafah. Tapi ya orang lamun nyaritakeun presiden mungkin kurang pas lantaran ieu mah keur carita khalifah. Tetapi karena mayoritas Islam di urang anggaplah presiden teh setengaheun khalifah. Setengah lah. Jadi berarti tetap make aturan ieu. Hiji muslim. Memang aya aturanna di Indonesia teu meunang. Teu meunang presiden agamana lain Islam teu bisa di urang. Mantap kamari diragukeun ge Jokowi teh muslim apa henteu nyana teh Islam apa lain sih nu sabenerna Jokowi ceuk sawareh lain Islam ceuk sawareh Islam ceuk sawareh lain ceuk sawareh Islam kajen teh mah urang mah teu nyaho urang lembur atuh teu nyaho Jokowi urang mana Islam jeung lainna urang mana pas salat dampalna ngacung berarti kan tilok salat. Aya nu kakula ngomong langsung mah terang-terangan langsung kakula ngomong ke Kiai waduh itu mah Jokowi salat duhanya cak jana rajin bener tahajudnya luar biasa orang bilang dia itu bukan muslim waduh dia mah duhanya luar biasa kukula didengekeun wae ya senek milih kiai apa milih presiden sih kai ngomong-ngomong kos gitu ya maksudna mah nyana dek ngajak abeh kula milih nyana teu bisa memual kajian ku moal malingina sebab teu dibere duit pan aing
aduh getol jasa cek kada teh ngan aya sok keras ka diri sorangan meme dijawab ku kula eta pejabat udah datang ka imah pejabat kelas atas teras atas hirup keneh ku ari ge wakrab jeung kula mah sok keras ka diri sorangan cek hate boro-boro sapangkatnyana aing ge nu di imah bae salat duha kadang-kadang henteu cek hate aing meme ngajawab sia aing heula ieu kadang-kadang aing ge henteu salat duha ih aing bae nu di imah bae salat duha istiqomah pop istiqomah hese komonyana aing lain suuzon lain tapi dirasakeun ku aing emang kumaha eta salat duha beuh coba ge pedagang ge di urang tukang karung aya nu istiqomah salat duhana di dituna iya deui nyana Babu, nggak percaya teu percaya. Nyana ngomong budak-budak kagak aing teu percaya setik. Aing ge eungap salat duha teh aing ge eungap. Atuh komo nyana. Kitu bae. Ye can pugu cenah. Nyana mah nyana atuh kiai kiai. Nyaho aing ge. Aing bae ye anu sok nitahan salat duha kadang-kadang henteu. Aing ngomong hebat-hebatkeun salat duha bohong. Aing mau wani jajaban bohong. Oh, aing barengkeun jeung nyana sabulan bae. Coba nyana salat duha teh henteu. Buat teh lohor ge henteu. Cekna salat kumaha meureun. Teu aing teu percaya. Bejakeun ka pejabat anu datang ka imah aing teu percaya. Jatuh lain keur ieu ge geus keur ieu mah geus dihareupeun nyana. Gagah percaya. Kagak percaya. Geus ngukur kula ngomong langsung dihareupeun nyana. Enggak percaya saya kalau dia rajin sholat duhanya. Kok bisa begitu? Ya, saya kan terus-terusan. Bohong. Nyana ngalamun bade gitu kan. Bohong. Sholat yang 5 juga tahu. Emang kenapa? Kan ada tandanya orang yang sering ibadah mah. Ada sinar alif. Nah, geus mulai nyana bingungan. Di jidat itu ada sinar alif, ada sinar ba, ada sinar jim. Itu yang mengetahui hanya orang-orang tertentu. Orang yang walaupun bagaimana rudinnya, tetapi dia istiqomah ibadahnya ada sinar alif di sini. Kayak apa? Itulah yang susah. Ntar gua tabok lo. Cek nama aing teh nyahoan meureun boro-boro pejabat kiai ge kanyahoan sebab sinar alif, sinar ba, sinar jim aya di dieu. Jelema kajen teuing kukumaha ge nu sok tahajud maca kanyahoan bae aya sinaran di tarangna. Kumaha cenah kieu kos PKS lain. Tama angel nganyahokeun ka dinya mah angel. Geus pokona mah bere nyaho lah paling moga mah. Ke besi sia nyieun alif ka di dieu. Eta mah lamun urang geus nyaho kana sirrul asrar. Teu kudu loba omong ya kanyahoan. Kanyahoan jelema nu mantak kanyahoan. Oh iya berarti sering hudang ti peuting. Kanyahoan emang ge kanyahoan. Nu mana tuh itu tuh. Pan hideung hudang ti peuting nonton bola. Ya oh. Bangsa beungeut bola kabeh. Teu kanyahoan emang teu kanyahoan dulu mun teu dibere jauh kos kitu mah saliru. Batur. Mantak kajen teuing make kaos, kajen teuing make baju biasa. Sebab eta mah zahir aya sinar di moal saliru. Wow, tuh tetep bae. Kos dongeng di kapal teh di kapal. Aya jelema make jubah di kapal make samping, make celana make kopea bun, make safari. Aya jelema rudin jasa. Rudin aja rudin deui. Ngobrol tadi tengah-tengah negara raya teh ngobrol. Ngobrol teh, kamu dari mana? Kan Nurudin teh di tengah-tengah negara raya teh kiai segala ustaz santri. Meureunna eta mah grup pejabat teu ka mana meureun dan naik kapal. Kapal cai. Bener-bener ilu jeung kontingen moal sareta ka jeung. Nah, ditanya kamu dari mana? Oh, saya mencerak orang mah dari anu. Oh, iya. Oh, kamu berarti kamu masih apa namanya bangsa? Iya. Kamu agamanya apa? Agamanya Islam. Suka ngaji? Jarang. Ngaji ya, cek yana tadi nasihat tah. Kudu make sapari teh pejabat.
kalau kamu bangsa Indonesia ngaji yang bagus, banyak kiai ini yang saya bawa nih kiai ini. Nanti kalau udah ke pulang lagi ini ngaji ya sama kiai ini, pesantrennya kiai ini. Oh iya ceknya nanti gitu. Kamu udah bisa nggak belum baca Quran? Ya dikit-dikit mah bisa. Kalau lancar mah enggak. Harus lancar. Ini hafizul Quran yang ini nih. Yang ini hafizul Quran nih. Yang ini Yuri nih yang ini. Yang ini mah Juhri nih yang ini mah. Nyana guys, oh iya geus kikituan bae tah. Dinasehatan nu area didinya tah rakyat Indonesia di kapal terutama eta tah Nurudin teh kieu bae. Kamu belum pernah belajar nyantren ya? Belum saya mah. Nyantren ya nanti ya. Kalau nggak ada modal nanti bilang sama bapak. Ya. Terus bae dinasehatan. Teu kebel kapal oleng. Kiai, ada apa ini? Ada apa ya? Nu tadi hafizul Qur'annya saro. Ada apa ini? Eta mah Nurudin kieu bae cicing. Kok mau pejabat nu pake safari? Wah, rasanya mati kita nih. Tapi Nurudin lagi terus. Wah, oleng makin menjadi kapal. Pohara jasa. Tapi nyana mah diuk bae Nurudin mah. Karena geus pohara jasa bakal ti kelebuh. Didatangan tah kuno tadi nganasehatan. Komat, kamu diam aja. Saya kan enggak bisa baca Quran, ceknya. Makanya saya diam aja. Situ kan hafizul Quran. Kok oleng sih situ? Mulai ngana nyemes geus tah. Situ yang talar Quran kok situ yang oleng. Situ tadi yang ngomong-ngomong pesantren kok di situ yang bingung. Saya mah kurang pati bisa baca Quran, saya mah nggak pernah nyantren, tapi saya tenang aja sebab di hati saya ada Allah. Kabeh kaget, oleh makin menjadi-jadi. Wah bae kalau riuk nyawa tenang, malah ngerokok, tolol. Sial jasa ngerokok jana, pan nyeun gereget eta. Nyeun gereget, tuh tadi pejabatnya lu ngerokok lagi. Ini saat kritis begini ngerokok. Siapa tahu ceknya ngerokok jadi doa. Pan pikir geten bae eta. Pikir geten bae terus. Lantaran nyana kadeurna tenang, akhirnya terus datang ka nyarana kabeh. Coba ini kita supaya nahoda nage datang. Coba bagaimana? Oh. Ternyata Quran bukan sekedar ditalar, fikih bukan sekedar dijelaskan. Ternyata agama-agama jangan cuma sampai di bibir saja, sampaikanlah di kalbu. Dengan sampainya ke kalbu Allah, nur ilahi ada di kalbu, mati hidup ada di kekuasaan Allah. Tenang aja sih. Bukan gitu, kami nggak mau mati. Walaupun nggak mau mati, ya mati aja. Ceknya asana ieu Nurudin orang Jakarta bayanya. Asana Tanjung Priok kajian hukum lagi. Wah mati aja. Lu nggak usah susah-susah deh. Lantaran kebingungan minta cobalah berdoa. Kiai aja yang berdoanya, yang udah hafal doanya banyak. Saya kan bodoh. Lantaran oleng jadi saya nggak bisa doa. Lupa doa semua. Yang hafizul Quran dia minta aja coba berdoa tuh. Atau di situ yang talar Quran enggak usah doa-doa. Quran itu adalah kalamullah. Baca aja Quran. Lupa saya Quran juga. Dasapna goyang na ieu pam. Kapal paroho kabeh doa poho segala poho. Eta mah ongkos urang. Baca Quran bisa, maca ayat kursi bisa, maca naon bisa. Pas bagi pocong. Padahal menjerit auzubillah. Beda setan raja tetep bae. Ya cak setan teh kakarak sakieu aing. Sia geus eta poho auzu aya ge hate atuh kok. Kosbit poho eta mah beres pasti kene. Aji pene mah asana paeh ku pocong nyana. Nah, lantaran kabeh geus oleng kakarak. Caknya nanti ya saya mau berdoa lah minta sama Allah barangkali aja diijabah setelah merokok. Ntar saya merokok dulu belum habis sekian rokoknya. Dikeselin wali mah kos gitu. Setelah nggak rokok. Karena nangis datang tak ieu nanti kanan merek.
Kiai mah geus geter-geter, pejabat geus geter-geter kabeh, geus geter-geter negara raya, nyana malah neuleuan merek rokok. Geus beres, fat. Saya doa ya sama Allah ya. Enggak usah diaminin lah sebab situ mah katanya ahli korupsi semuanya. Enggak usah, saya aja sendiri. Saya yang doa, saya yang amin sama Allah. Oh. Teu kadaenge ngadoana. Langsung bae bontotna dikalaut ke. Saya titip sama kamu bontot. Ya, laut supaya tentrem, bilangin salam dari saya ya. Loh, barang diasapkan tadi. Laut cicing. Laut cicing. Teu kiai bontot ka mana nya? Oh, kiai ini angan bontot, tolol teh coba. Ya, tuh kudu juneangan bontot. Bontot di salaman doang. Itu cicing laut. Wali teh kos kitu. Di dieulah aya sinar ali, di dieulah aya sinar berbagai tingkatan-tingkatan. Jadi ieu mah zahir doang. Nah, kos kitulah nu mantak hati-hati. Tetep sanajan kukumaha ge presiden, gubernur, bupati, pejabat neuleuh nyana ka kiai. Kiai itu mah teu sieun. Sebab kiai itu gaing teu sieun. Sebab kunaon sih geus nyaho sia ge. Kiai itu, komo kiai itu mah. Proposalna gaya kene di kantor. Teu sieun, tapi si anu mah sieun. Kunaon? Dibere tilok dae. Ngomong sadaekna nyana bae. Apa ku aing kumaha sieun nyana ge. Ye, moal didoakeun salamet sia ku aing. Awas ya emang kumaha gitu. Ki atuh wali mah manjur. Awas ya gua yang di akhirat batur ngahiji sia mah moal malaikat kok ditukeun. Sombong amat ya keur carita sombong eta mah. Tetep bae teu bisa dibohongan jelema anu iman ka Allah sebab roh nati Allah nyana nyahueun kana bener jeung nu teu bener. Ketika nu bener sieun kajen. Sebrutal-brutal pemerintah sieun ke ahli Allah mah sieun ya nyana gitu minta doa anak kali Allah saya doainnya Pak Kiai saya mau naik lagi ya ini 2 periode jadinya kemarin saya naik lagi doanya Pak Kiai pengen apa Pak Kiai waduh segala nawaran pengen apa eta kos itu tah ieu wali we hese jadi can karuhan nu make sorbana gede hebat mantak sing hade kanu make lepis buat teuing eta wali. Bisi ke barang kapanggih di jalan aya awewe make lepis asana wali. Iya saya lah ieu cek urang ge. Atuh sia lain eta bogoh bae eta burung. Nomor kahiji musliman, nomor kadua mukallafan kudu mukallaf. Lantaran lia-lia amron nasdek marentah urusan berbagai manusia nu tadi teh jang melindungi melangsungkan naon nu bakal aya kamangpaatan di negara tersebut berbagai urusan maka sebagai pemimpin kudu mukallaf. Jamual beres lamun ieu negara dipimpin ku lain mukallaf budak leutik misalnya jadi presiden. Moal beres ieu negara lamun dipimpin ku lain mukallaf nu edan misalnya. Moal beres ieu negara lamun dipimpin ku jelema anu kitu ayan muter negara tuh. Moal beres tetep kudu mukallaf sebab budak leutik lain jang urusan batur dirina ge urusan nu edan lain jang urusan batur dirina ge urusan nu ayan lain jang urusan batur dirina ge urusan nu mantak kudu mukallaf. Cek Kangjeng Nabi naudzubillah min imaratis sibyan ngalindung kurang sadaya ka Gusti Allah tina kepemimpinan budak sebab lain kita mimpinnya nama kudu dipimpin. 2
Nomor katilu huron kudu nu merdeka. Eueuh di urang mah nun teu merdeka. Ulah abid sebab abid mah dimiliki ku batur ku sayyidna kudu merdeka. Urusan merdeka di urang mah kabeh merdeka. Adapun Kangjeng Nabi pernah nyarios isma'u wa ati'u wa in amra alaikum abdun habasyiyun. Degekeun tuturkeun sanajan nu marentah ka maraneh kabeh abdun habasyiyun. Andai kata seorang abid bangsa Habasyah ieu teh fa mahmulun ala ghairil imamatil uzma. Ieu mah ditujukeun ka pemimpin lain pemimpin agung lain RI 1. Cukuplah jang RT, cukuplah jang RW. Andai kata eueuh jelema nu daekeun aya ge abid RT jadikeun abid, aya ge abid RW jadikeun abid, dulur-dulurna lurah lah. Ai jang RI 1 tetep teu beunang. Jadi ulah disakompet daunkeun hadis ieu isma'u atiu wa in amara alaikum abdun habasyiyun. Eta mah jang kepemimpinan di bawah. Adapun di atas tetep teu meunang. Masya Allah. Nomor kaopat zakaron kudu lalaki milih presiden teu meunang cewek, gubernur teu meunang cewek, bupati teu meunang cewek, kudu lalaki. Dia tepergoya temakanan mukhalatatir rijal sebab pemimpin teh nyana ngabogaan wilayah sawilayahnyana. Presiden RT RI 1 nasional, gubernur provinsi, bupati sakabupaten, camat sakecamatan. Ieu kan perlu mukhalatatur rijal, mukhalatatun nas, campur gaul jeung manusia. Ketika anu dibahas tak kudu di kantor, ketika anu dibahas tak kudu di lapangan, ketika anu kudu dibahas tak di masjid, ketika anu kudu dibahas tak di majelis taklim. Ialah mukhalatatir rijal, mukhalatatin nas, ngabutuhkeun campur gaul. Ketika kudu campur gaul leluasa, teu meunanglah awewe. Sebab ketika aya urusan di masjid, cewek gubernurna sedang hayam. Coba eta kumaha? Mohon maaf pada masyarakat, kali ini Maulidan tidak bisa dihadiri oleh Bapak Bupati Ibu kita sebab dia sedang nipas. Ngadengin aja riji Bupati nipas. Tekan teh bagus. Nyana maksakeun ka masjid haram. Ieu sedangkan di urang komo di urang makapan loba jasa kegiatan masjid, ya rajaban, ya Maulidan, berbagai-bagai pengajian. Lamun milih pamimpinna awewe maka tesa kudu lalaki. Mentek kadedengekeun bae Kiai di Banten ngomong waktu dek milih atut, Kiai cenah ulah sok sambarangan eta nyurahkeun teu meunang pamimpin awewe. Eta mah teu meunang pamimpin ge salat cek nyana. Ai nagara mah tupan lain salat. Teu dijawab ku kula. Da dijawab. Geus urusanna baca bae kitabna aja Kiai bisa maca kitab. Aya Kiai lagi hirup kene ku ari. Sisilun ya sok kula. Barang atut di penjara. Nyana haju minta hampura. Iya tuh kudu kakulang eta mah. Salah naon tuh aing jeung teu. Aing teu salah teu dosa aing. Tasih ajahan sehat salah ka aing. Teu eta masalah ka hadis Kangjeng Nabi. Ka ditu ka Madinah. Ka ditu ka Madinah minta hampurana ka ditu. Ka ditu ka Madinah. Sugan bae can datang ka Madinah kapal ditu. Iya cek Kangjeng Nabi la yufliha qaumun wallau amrahum imra'atan. Hadis sahih. Moal sama sekali bahagia. Make bahasana ge lan. Cek budak kodok pasantren mah waktu urang keur narkib lan huruf nasab huruf napi nasab istiqbal. Pohara eta. Lan huruf napi nasab istiqbal. Berarti ieu mah pohara jasa moal ge moal nadi belah ditun moal 5 kilo ti moal. Pohara jasa berarti moal jasa
mantak ngalugotan ge urang keur mimitian ngaji jurumnya ora pisan-pisan. Ternyata make pisan-pisan, ora pisan-pisan. Beuh. Jadi usul urang mah suama sekali. Lamun di Jogja mau suama sekali. Waduh. Eta ora pisan-pisan moal bahagia sama sekali. Masyarakat nu masrakeun urusanana ka awewe. Mantak Banten setelah dicekel ku awewe kos kieu lah kaayaanan. Kiai nu ngadukung ka Atut di nyanak suari nu geus ngarasakeunana. Hiji dibere para rusing bae. Nu mantak teu bara para rusing nu merean duit masalahna. Kedua eta lantaran nyanak katulah ku ucapan Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sakali deui kadekeun bae batur nu teu ngaji, urang mah nu ngaji. Andai kata aya pemilihan umum di mana bae, bupati, gubernur misalnya, presiden, aya awewe, ulah dipilih. Haram. Dinteu sah. Geus urang mah lalaki bae. Cenah mah lakana kuru, kajeun kuru ge. Urang suntik mating ke. Aduh. Tah eta sih ada tah nu kamari ngajakan ka Atut. Ieu kudu istighfar minta hampura ka Kangjeng Nabi. Kabularituna ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Teu meunang syarat kahiji agama Islam. Syarat kedua mukallaf. Syarat katilu merdeka. Syarat kaopat awewe. Iya, awewe lalaki tuh sia mandekun. Geus geus bunga tah. Awewe mah teu meunang. Ya Allah. 5 mujtahidan. Wallahu a'lam.